bisi naon bisi di zaman ayeuna manggihan jelema-jelema siga kitu kan bahasa kamari teh dijelaskeun bahwa munafik aya dua aya nu iktikad anu iktikad mah emang hatena gitu emang geus erek codek kawe gitu jeung aya nu amali mah manehna mengaku muslim kan perilaku orang munafik gitu ya kade gitu ciri-cirina meureun orang-orang di ieu deui nya secara garis besar orang-orang munafik mah kaiji selalu merasa benar sulit untuk menerima koreksi nasihat kritik gitu terus anu kedua cenderung melakukan pengrusakan atau tidak memelihara gitu tidak memelihara teh sama dengan merusak gitu orang tedaya ganti oli karena motor sabaji ngerusak motor gitulah jadi anu dimaksud melakukan pengrusakan teh sakur-sakur anu mengurangi manfaat nu yang seharusnya bisa didapatkan namun dina contoh kehidupan mah loba da euy kurang misalkeun teh naon sok contona nyukur buuk nah nyukur buuk jadi ngarusak teh dengan saukur aya imah di bom gitu lah gitu alamun anu kamari mah nu dibahas sama tentang lingkungan hidup gini melian tisu ya bisa jadi mun eta mah hal-hal kecilna anu mendirikan rumah di atas tanah rawan longsor di tanah anu tidak semestinya dibangunnya itu kan bermakna ngarusak gitu meskipun orang ngadidikeun bangunan tapi ngarusak gitu terus orang misalkeun teh naon atulah lampu di paralelkeun loba teuing kahuruan nyebarkeun hoak gitu teh ngarusak eta teh meskipun teu ngirimkeun hoak terus dipeprek HP-na gitu itu ngarusak secara fisik kan orang ngarusak kebenaran ngarusak karena pemikiran batur gitu loba lah ngirim video 19 detiknya sebenarnya ya nu pokona mah anu sakur-sakur perbuatan anu nyieun madarat atau anu dengan perlakuan eta teh bisa mengurangi manfaat sesuatu dari yang seharusnya gitu lah kuduna orang bisa mawacai 1 liter tapi jadi 3 liter lain liter setengah liter anu kudu nasi cai teh ngolocara 1 liter misalkan per detik dina suatu sumber dengan urang dipake karena pabrik pribadi mengurangi ke masyarakat rusak gitu jadi madarat gitu anu ngajadikeun madarat nah ieu mah sagala rupa ieu mah sok sanajan niatna baik tapi dampakna madarat eta teh pengrusakan gitu jika naon nah karena hati nyeri gitu anu bisa global contohnya ada loba sebenarnya mah nyataeun lah gitulah siap tahun terus teh mencederai nilai-nilai kemanusiaan nilai-nilai kemanusiaan teh salah satu ajaran Islam anu paling pokok gitu anu utama lah beberapa di antara ajaran Islam nu utama teh kemanusiaan kan Nabi ge diutus teh karimal akhlak gitu menerangkan akhlak kemanusiaan jadi contohna pan aya ibadah mahdoh merenya ibadah guer mahdoh ibadah vertikal ibadah horizontal anu berkaitan jeung Allah berkaitan manusia ketika bentrok antara urang ibadah ka Allah jeung ibadah ka jelema jeung berhubungan baik jeung sesama heulakeun heula anu ka sesama gitu dina Islam mah kitu misalkeun naon contona urang teh kudu salat meureun dina perjalanan tapi ketika aya kemadaratan mah urang bisa dijama gitu salat teh teu kudu lohor jam 12 nepi ka asar urang bisa salat lohor jam 4 dijama jeung asar gitu udah kieu mah keur salat aya gempa lumpat gitu menyelamatkan diri jadi nilai-nilai kemanusiaan teh sangat dijunjung tinggi ku Islam mah gitu udah ini terjemahan benernya gara-gara corona teh siga eta meureun jadi urang ulah fokus emang ibadah mah di kala kumaha ge salah satu inti ajaran itu ngan nilai kemanusiaan lebih tinggi di mata Allah matak baheula mah hukum-hukum syariat
lamun misalkan teh melakukan kesalahan atau dosa besar, salah sahiji tebusan teh memerdekakan hamba sahaya. Eta teh keur meninggikan kemanusiaan gitu. Anu tadina awewe teh bisa dijadikan selir, dijadikan barang, diwariskeun barang. Dibatasi ku Islam masuk aya ngangga pamajikan, teu naon loba ge ngan maksimal 4. Eta teh keur memuliakan manusia dalam hal ieu awewe meureun. Eta teh pas turun ayat eta teh. Heeh, baheula mah ya bisa dijual belikeun gitu awewe teh barang gitu. Berarti lamun ayat eta direalisasikeun aya geus realistis sebenarnya. Lamun di urang. Lamun di Arab mah masih kena berlaku meureun. Aya kene budak itu di Arab. Lain budak. Masalahna saya. lain hamba saya kusabab geus jadi tradisi jadi awewe teh teu nanaon dicandung teh mun urang makan matak bepasyaeun atuh nyandung mah gitu. Enggak mau dimadu kan. Enggak mau dimadu gitu. Di Arab mah teu nanaon nya. Masing di urang oge teu nanaon. Masing di urang ge teu nanaon ngan alusna ulah gitu. Selagi eueuh Itu maksudna teh kan cenah di Arab mah geus jadi tradisi. Tradisinya, tradisi jadi eueuh ayeuna teu nanaon. Di Marjan itu, Bri. Lain, namun mulai madu mah diracun. Karena di tangan kiri racun mah. Oh, ini orang mah nyandung teh matak cerai mun ditu mah teh jadi masalah, jadi budaya gitu maksudnya teh. Ieu teh dibawa. Ieu model Terus, tadinya model keur salat aya gempa. Man heulakeun keneh lumpat gitu. Tah aya kan tilanya na video. Jigana mah pipikiranna teh aya husnul khotimah keun bae ceng ka onte katinggal ku bangunan. Kumaha tah? Mun keur bertahan dina salat. Apa teh aya salat perang? Hmm. Dina Quran ge aya, kelah jauh keneh tah. Tata cara salat keur perang beda kan? Itu menerangkan naon meskipun keur salat urang mah kudu melindungi nyawa gitu. Ulah lah ieu mah mending keneh urang maot keur salat ieu. Henteu gitu. Salat di bitunya Syria. Salat wajib anggar ngan melindungi nyawa oge sarua wajibna gitu. Matak dibedakeun carana keur perang mah salat teh. Da maot keur mempertahankeun harta ge jihad ya. Heeh mun hartana Nya halal. anu Karena harta yang paling keluarga mah harta yang paling berkeluarga. Udah kieunya Bring. Saat dibegal. Keur dibegalnya cenah mah lawan gitu cenah. Pertahankan harta dina urang paeh sahid, dina itu paeh non teh itu sahid lain sahid karena apa gitu. Lah eta mah kira geus ieu sakade sedik deui. Itu digawe mantap tuh. Tadi kan anu ciri-ciri orang munafik teh yang melakukan pengerusakan gitu. Tidak memelihara kehidupan tatanan sosial jeung kemanusiaan. Terus anu katilu merasa resah jeung terombang-ambing ketika muncul kesadaran, sedikit kesadaran gitu. Ketika aya kebenaran baru anu manehna teh heueuh sabenerna mah ieu tah anu bener teh gitu. Tapi manehna boga ego jadi terombang-ambing antara erek mengakui kesalahan atau menerima kebenaran yang baru, terombang-ambing, teu gentle gitu. Anu tadi mah yeun nya alasan gitu, dina ngaku nage yeun alasan lah gitu. Urang tuh bisa cengkap Jadi inti nama lah kade meskipun urang secara akidah meureun muslim meureunnya secara akidah mah insyaallah lah. Insyaallah. Ngan dina perbuatan kade urang bisa nurutan orang-orang munafik tadi. Nyeun huru-hara, nyeun kerusakan, menilai rendah nyawa manusia, nilai kemanusiaan gitu lah. Terus teh mananya lamun urang panggih jeung jelema-jelema anu kitu nu anu nyabai iktikad atau perbuatan munafik, lamun bisa malah memungkinkan urang menyadarkan mereka gitu, dengan cara-cara nu baik, cara-cara terbaik keur si orang itu gitu karena bisa jadi beda orang beda metode pendakwahan beda metode ceramah gitu pendekatannya beda-beda gitu karena nu tadi teh ya ditentu nya jelema nu kitu mah emang boloho gitu boloho dalam mengambil keputusan boloho dalam mewujudkan kebijaksanaan gitu nya orang nyalingkeun lah dengan cara-cara yang baik gitu gitu. Jadi niatnya niat untuk menyadarkan lain niat menghilangkan. Lamun orang niat menghilangkan kemaksiatan babari
podarana jelemana leungit ka maksiatan, tapi lain eta anu dipiharep ku Islam mah menyadarkan. Aya nyadarkeun mah loba carana bebas gitu. Kan cara anu terbaik yang cara-cara kemaslahatan, cara-cara kebaikan, gitu, cara-cara kedamaian dicontohkeun ku Nabi. Itulah inti namanya. Mudah-mudahan orang terhindar. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya, syukur-syukur mah bisa jadi pangeling gitu. Namun orang boga kuasa meureun tina jabatan, tina harta gunakeun eta teh eukeur memberantas atau meminimalisir lah kemunafikan gitu nya. Lamun dina henteu minimal ngadoakeun we kitu lah supaya geura sadar, geura eling gitu. Gitu meureun nya yang age. Sok ayeuna lagi ngabahas naon ge? Ya mau ditutup lah. Sangu. Henteu. Ieu ngobrolan bebas. Bieu makan tafsir. Ya saya mau sangu lah. Nya sok bari dahar ieu mah Pabulu biasa. kucing. Sok. Terus tadi teh nu kapotong. Siap. Oh iya mah da meureun pedah kejadianna keur hangat meureunnya. Jadi nu maksud bisi aya anggapan bahwa naon bahwa jihad teh kudu maot salah gitu kan. Rasulullah harita nitah perang ka umatna teh lain keur maot supaya jadi jihad, Menang. tapi supaya menang gitu. Mah mungkin kan Nabi Muhammad teh sok maneh supaya ka surga, di Arae. surgana ieu sok perang sing paraeh di ditu. Henteu gitu. Alhamdulillah mati cenah goblok. Entah gitu berinya. Untuk menang gitu. Perang dalam lamun jihad dalam artian perang ya. Untuk menang, untuk hidup dan untuk kembali ke keluarga masing-masing gitu. Seperti halnya naik gunungnya, puncak bukan tujuan. Kembali ke rumah adalah tujuan akhir. Dengan selamat gitu. Jadi zaman baheula mah keur usum Palestina geuning aing hayang ka Palestina supaya mawat dina peperangan eta teh pemikiran salah. Lamun urang erek jihad ke Palestina, pikirkeun strategi anu tepat supaya Israel Menang. ngaleh gitu. Lain orang supaya mawat dina peperangan ngelawan Israel. Bos gitu malah mun pemikiran aya mau itu mah geus di itu teh sagawayah gitu kan Heeh. Jadi eta mah aya pergeseran makna ya seperti Kasep eta geus meuli can. subjek, Naon? subjek, Lain. yang predikat. Ya tadi bisa asup saya Keterangan saya asup keluar. Kalau baju lemah ada. Mun lah yang jihad ke Palestina masing baleunghar, usaha sing bener. Jadi nu ngasuh ekonomi dunia. Eta jihad. Arek strategina pugu untuk Dunia kemenangan. wal akhirat teh eta mah. Nah, tadi teh pertanyaan tehnya no skip teh. Jihad jeung jahad. Mujahad. Lain urang mah Mujahid. jaher eta teh anu kaum homo eta teh kunaon dieuweukeun teh kon Sodom. Sodom. Oh eta. Eta teh bakat ku taat gitu. Lain bakat ku taat ka hiji syariat. Taat lain taat. Syariat tiap zaman Nabi beda-beda kan anu kamari sempat dibahas geuningan syariat Nabi Isa mah merek tobat dibentar sampikeun ka maot geuningan. Eta syariatna kitu gitu Dibentar? zaman heeh. Mengakui dosa gitu hayang diampuni dibentar gitu. Jadi ka Usaha. maot ku Allah dibentar. Mantap. Geus ditarima tobatna gitu. Tapi mau Maot, Tapi tobat nih. tapi tobat gitu. Zaman Nabi Musa kitu tobatna. Ngeri. Nabi non? Nabi Musa Ai bahasa kaum Maksudnya Nabi Isa. kaum Sodoma eta mah geus terlalu eta mah geus emang ajab eta mah. heeh geus tidak bisa diselamatkan deui gitu daripada pengikut Nabi Lut. Iya non Tercemar. tercemar mending kene Nabi Lut diungsikan Nah, eta di Eta di- bumi hangus di bumi kan. hanguskan Kumaha bae teh di bumi Di hujan batu Jabat. tuh dibalikeun si tanah teh. hujan batu no sohih nama eta lah ting ka itu nama nah aya si tap One Punch Man. ih si orang mah karena segala bidang aja dong kan Teu aya si kalian we so iya sok Urang mah menemukan Jero kana teh segala bidang urang mah. siap Meri. Jeung si Aidil dahar rokok goblok sakieu beak ya anjing. Sakieu. Aing teh teu rokokna mah dialungkeun meureunnya teu ngeunah. kayak bakonya. Anjing, wah ini korek loba anjing ngamuk indungna ka aing.
Semenahan anu naroko. Eta mah perumpamana sih ga lamun urang digemrong sireum heung anu nyocok hiji digelang kabeh geuning eta. Oh eta mah Sigan kitu lah. Ketika iyalah ketika di lumbung ada ekor tikus gitu. Siap. Tikusnya sudah menguasai lumbung, hanguskan we jeung lumbungna. ketika di lubung Eta mah Gus Dur anjing tina Kick Candy si aing ge nyaho. Siap. lain kick Andy lo bae bahasa gitu pasaran. Namun di lumung kita menabung. Tanpa ceklik kita tidak bingung. Lamun di lumbung aya barudak pogar. Jadi danau eta lubung. Di lubung aya Allah. Oh, tapi Udah ini namun ngisi. kamu yang jihad, nanti jangan orang jihad. Al jihad Jihad nengan. minal iman ya. Nengan randa gen jihadnya bring. Aduh. Siap. Ya sia yang cepat otakna karena randa karena poligam. Wah, langsung kuat. nih. Kuat yang nanya. Untuk karena isu sara lagi. Ya, itu tanah. Si sarana sarana jadi. Sara iya, Sara Wijayanto. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa ngaji di Haji Agis. Orang-orang anu keimanana leuwih itu golongan naon gitu. Lain kalau anu maksudna ketingkatanana. Tingkatan geus eta mah rek dahar ge lain bismillah. Geus alhamdulillah rek dahar teh. Oke, di batin. Bismillah heula gitu. Kan sabab bismillah teh alhamdulillah. Sabab naon era ku geus bisa daharna normal oge geus alhamdulillah. Dahar can beres, can ge mulai geus alhamdulillah. Karena geus mensyukuri nikmat gitu. Kan kamari geus dibahas eta mah nu kitu mah. Nya manggi musibah oge alhamdulillah. Menandakan bahwa manehna masih kayak di notis gitu kalau. Itu mau naon. Serba alhamdulillah we nu kitu mah. Eta naon tingkatan naon itu? Biasa nama orang-orang penempuh putih itu tadi itu. Malucan. Tasawuf. Kalau ke jalan sama Lisa. Ya mari buat cek. Mama naik mobil tap. Nggak coba ke pesan Sudin deh. Ya saya tak pernah heula. Ya Sudin ini. Ya saya Sudin deh. Sampai. Sudin ayo. Aing tah yang jadi Sudin. Ketokan gitu. Ya Sudin. Ulah salah nama Sudin. Kita ayo Sudin ya, saya dagang. Sudin juga ya. Ketu. Orang mau ujung kali itu gorengan. Nah jadi karena aku adalah kamu. Anjing langsung Udin teh jeng jeng jeng. Hah? Asa film Kerang Arjun cenah itu. Michael. Michael. Aku ingin vakum. Alah, datang mau dia. Apa kemudian? Doang mau dia. Ya nggak sih ah. Kabitain nunggu Mang Udin bieu. Jangan sih penting mah. Anja aya Udin teu inget teh grup tuh. Ah tinggal sedetik ini guys. Si agenda ya. Si kada buncin. Kan dia teh kalewat. Mun aya orang munafik, hiji waspada, kedua patahan, nu katilu ulah mulai beli teh ulah itu. Mana? Melebeli. Ulah mulai beli Oh iya. Wah, jangan jaga. kecuali emang mengakui dirinya sendiri mengakui. Homonya ek nuliskeun kafaromanya. Dia tarangna. Robana najina minal qomid dolimin. Robana najina minal qomil kafirin. Robana najina ya Allah ya Rob. Nah, eta ada teh nyasep najina. Si Hitler aja. Si Hitler aja. Naji eta. Menjaga nah. Teh naonnya pertanyaan nu skip teh Aduh, cangken pertanyaan nu kasih. ya teh. Jangan skip dia. Naonnya nu skip teh nya. Bahas naon tuh ge? Ya malah yang pertanyaan sebenarnya. Iya, mah pikirannya nya. Namun misalkan aya kejadian atau ciri-ciri orang munafik nu tadi disebutkan gitu nya. Tapi kayak anak dina
pangkat atau aja gitu nya di luhureun urang otomatisan orang itu bisa segawayah ieu ngomong gitu tah kumaha carana kahiji doakeun kadua strategi itu yang karesep eta naon tadinya karek Masuk. tapi ketika karesep urang di situ sarua urang anggarkeun eleh gitu eleh dalam bidang misalkan kieu gitu sia heuras jelema gitu urang oge sebenarnya heuras mun urang mah diperhalus teh dalam Hargaan. naon teh hargaan urang teh ngabenerkeun tapi urang mah sarua heuras gitu tah sifat urang heuras atau situna heuras ngan kaayaan urang teh urang mah sadar gitu lamun heuras jeung heuras mah itu untungna Itu mah teu sadar ya. dari pologi juga awak lagi nah paling lemah namanya doakeun maksudnya level paling awal gitu level hiji mah doakeun misalkan kira-kira si ieu kalehna teh ku si anu atau salureunana tah urang deketan salureunana deui atuh pasarna mah misalkeun lamun resep dalam bidang naon ulah resep lah misalkeun si eta daek diajak ka pangajian meureun jadi anu mawatan lain urang tapi batur gitu kita jelema itu teh misalkan teu bisa nangkap di situ ya siapa sih daripada nerima bahwa manehana kasepet ku eta teh gitu nya manehana sadar gitu nya ieu mah kada nyalahkeun ngomongna leuwih kompleks gitu Saya guna tadi bisa doakeun. ieu mah raja ojai gitu Siap. mengalihkeun teh avatar ngancan aya avatarna gitu Mana sebagai pengendali naon? Hah? Api keneh. nonton aja Pun dari orai. nge-streaming kan udah kudu secara tidak langsung gitu mah nya Hah? kudu secara tidak langsung jadi wah untuk kahaja tapi nu karasa ku manehanana paling gitu nya Tapi dak rata-rata jelema terlepas dari badegongna gede, egona leutiknya atau teu badegong sekalipun. Jelema nu di papatahan nu didik dek pasti ngejerit kurang maksudnya mali kalau mali kurang bisa nangkap mau nerima karena cek S3 marketing ge jangan lihat kiri gitu. Eta warungna geus di kiri, eta jelema geus jero eta. nah, jadi jatuhna teh lain dibere peringatan atau dibere pengertian jatuhna mah nangkapna anjing aing dihakimi Contohannya urang mah. Da urang ge ketika di dia erek mabok pasti era karena contoh nya ya misalkeun nya urang hayang mabok, urang moal di dieu gitu karena di dia tara marabok. Era sorangan gitu. Dan contohnya di dia tara marabok katanya. Di dia tara dangdutan, tara nyalawer, nyawer urang ka arjuna. Contoh urang we ieu mah nya. Walaupun kan lambat laun maneh arapal tapi urang teh beuki era gitu. Masih ulah ka arjuna deui. Nyawer si Erna we 2004. Mana tuh HP lagi eueuh tah. Oh iya. lamun tina naik ka misalkeun aya jelema nu embung beberatan gini tanu beratna we kudu harideung jadi marenang kita Merasa salah yang dibebani lah gitu. Siap. Mantap. Urang mah inspirasi urang mah si Kabib lah eta. Duga gomedok. Nya intina mah eta teh lain kana jelema kafir hungkul. Kadang jelema nu Islam tapi keimanan kurang kan borolah maca Quran gitu, ngadengi hadis meureunna. Contohkeun we. Da urang ge pasti era lah gitu. Dakwah paling iya kan ku ieu contoh. Cek urang mah kunaon Nabi Muhammad edan metodenya seperti itu. ya ketika ngobrol jeung sahabat anu pinter nya nganalogikeunana tentang teknologi nu itu gitu nabi ge
ketika jeung orang Baduy nya tentang kehidupan orang lembur we gitu. Nu kieu di masjid gini. Dicarekan, lo kan dicarekan. Da emang gitu kebiasaanana gitu. Mau carekan di nya keneh geus aing mah ka masjid Pundung. pundung gitu. Perlahan ya. Ya, teh intinya mah siapapun mun didikte mah walaupun benernya eta teh mah matahana teh. Jarang nangkap. Mau narima anjing bororah nangkap. Nu aya hatena teh geus nolak we, mah aing we. kecuali bisa asup gitu, kecuali lo menahan anu muka. Atau jelema eta teh nganggap urang saluhur levelna teh di atas dia. Bisa jadi ngadeng. Kita orang yang diodolakan gitu. Kan kemarin ge disebutkeun bisi budak profesional hayang naon selama eta baik mah jujurkeun gitu. Asa mencontoh alat Rasul gitu. Jadi atlet contoh Rasul kena sportivitas kumaha menjaga fisik Rasul ngesok Berkuda, renang, olahraga gitu panah. anu usum di zaman itu naon olahraga naon gitu jaga fisik namun arek jadi hakim atau pengacara kudu adil meureun ya turutan arek jadi naon ge turutan akhlak nabi gitu Kayak anu nerangkeun ciri-ciri kedegan Rasul. no iyalah ya habisnya Rambut setelinga kan ya. Ai awakna sempurna badanna. keker awak Sterak. mah nah keker mantep badag leutik gitu Urang lah kieu ya. siap Ngisi gitu nya. hanya ukuran Arab meureun jantung orang Arab jeung pandai orang Arab kumaha tan Hiji 80 lah meujeun namanya. bukna teu lurus teu galing gitu pertengahan Bergelombang maksudnya. Setelinga yang hitam dan bergelombang Justru urang mah eta ge lain maksud telinga teh jadi teu gondrong teu botak gitu jadi zaman baheula gondrong-gondrong mun botak kan nabi pertengahan rasa pertengahan gitu jadi tidak mengatasnamakan secara fisik tidak mengatasnamakan kelompokan siarkan. zaman baheula mah atuh kumis oge bisa jadi nyirikeun si eta saha gitu Dina tidak kaena. gitu oge gitu India mah gitunya. Gaji polisi teh ditempona kumis. Gaji polisi teh lebih tebal. Semakin tebal berarti pangkatna teh semakin wow. Naon? Mancung. Nyanya bring eta. Serius India. Matak nempuh inspektur DJ. karumisan teh kitu. Kalau mikir hangga ini ekanya ke kumis. Siapa sok Sianya. udah main sok potong pompa aing apa ada taneh aja. namun sarage si Inul ka India jadi Polri Kapolri. Bener. Dan Paraden. Tapi eta keunikan setiap negara menurutnya. Setiap negara beda. Ngan pangnean kan nya. Anu ngompo aja modal ka WC di India. Tapi kan diburuhan. Di buruhan di India. Bakat gua kan jorok modal. MCK pernah dibahas itu. Mungkin baheulana Terburu. teh MCK na saeutik mungkin ya baheulana. Warga Tapi kan loba. geus jadi mendarah daging modal mah bebas we gitu tah. Kan pekerjaan ngalaan tai kan goblok gitu tah. Tadi jelema mau aya akalan. Pasti lepas bahasa ala antai. Tah ala antai na teh eta kerjaan di India. Dan jorok. Kasus internasional kan pernah dibahas ya mah di India gitu teh. Parah pisan. Parah. Pak Rahmat Saya baba teh kuat. Tah emas ya mah. Yang lempang nu kieu teh geuning ngeuleungeun pikeun kapaya anjing. Petapa eta petapa. Itu kuat aku pisang. Dengan coba. Ya teh. Teh di India loba nu lempang mundur gitu. eta mah nu dalit ya geuning cek urang Dari teh mana? Suku mana? non suku paling najis di dunia cuman Dapa asap poho di. kastar panghandapna Oh, nu marodol. heuh nu kata kitu teh namun kalangkang si eta antara kana masyarakat anu normal Oh, iya. langsung diseriksa tenggelan saking ku najis kalangkang ge eta mah doktrin agama ada ku polisi Eta itu kan dilarang Kasta kan edan. Heeh. Jauh pisannya.
matak nu ditarengan di India teh kawasan-kawasan gitu nu keur PSBB daok sarulkan keluar san wani neungeul nih gitu keneh lah India mah parah cek urang mah di urang di dia teh beruntung lah hidup di Indonesia gitu kumis teh jadi patokan gitu kan Iya. Eta kasta terendahnya lima buka. ya mun kasta terendah eta boga kumis padahal di cicing we sia mah kumis tita dikurut melan marita keneh juga Profesi gitu orang halus-halus gitu tukang speeding. nggak saya tak bang bubukna ya watir Lain eta nu kalangkang matir mah. Sanu bisa ya. mata saya mah keluar teh jam 12 kan mau ya kalangkang jam 12 mah Di tengah-tengahnya. Mun aya geus cilaka komo jam 5 mah cicing di dieu kalangkangna di ditu anjing pejet aing mah awas lu rek kalangkang awi Kayak uranya. heuh ieu peraturan teh doli mah da goblok dah Eta mah doktrin agama sok emang aya kitu nah gitu model. Namun di Afrika mah anu si pendeta nu ngabohong teh eta gini kan. anu bisa ngahidupkeun jelema Ini sebenarnya mah meres duit kan. Anu kurang ditemukeun anu Ibnu Rus ini kuat. Namun maneh yang bisa menguasai orang-orang bodoh, badutlah kebatilan dengan kedok agama. Gitu, di orang oge meureun Dia anu ngajual aja mahal. Seberapa kali Taj Mahal dijual. di pelabah manana aya anu kitu teh meureun nah. Anu blognya ngalina lain orang India bring luar ah saroga goblok we teh nu meulina goblok nu ngajual geus puguh eta untung heueuh nu meuli nu katot toloya jeung notarisna aya aja geus di penjara si eta bisa ngabobodo deui si ieu sipir. lain cenah ada cek urang di urang ge loba ngan walaupun teh separah India nya di urang ge loba kini tekel ku urang sendirinya aing wani anjing ngobrol jeung kecuali agamanya agama urang rada stop teh keyakinan anjing paur agama mah masalah keyakinan mah jelema wani pae walaupun teu sebanding gitu Matak disebutkan bahwa salah satu inti pokok ajaran Islam mah kemanusiaan. Lamun aya ieu mah agama Islam mengajarkan begini tapi bertolak belakang nilai kemanusiaan eta patut dipertanyakan. Mun nilai kemaslahatana saeutik kitu ti bantah. Leuwih loba madarat daripada mangpaatna eta kudu dipertanyakan. Mun baheula mah kasus saya puji saya puji teh nu kawin ka Budak leutik ieu. Nabi oge kawin ka Aisyah ke 8 tahun. Tempo atuh zaman baheula budak 8 tahun ayeuna jeung baheula kumaha. Tapi da berkedok agama mah keukeuh we gitu. Jeung emang berbaturan jeung aturan negara deh di urang mah Nya negara ge disusun. dilarang. Disusun teh lain karena berarti melawan hukum agama. Tapi cek orang Islam ieu kumaha zaman ayeuna nu nyieuna oge nya orang Islam sendiri lah. Kudu istinan Ijtihad. ijtihad. Namun masalah hukum agama mungkin satu pihak gitu. Pasti ada rekomendasi TMUI, TNU, Muhammadiyah, dan Majelis Tarjih nu itu ya di Arunang. Dari mah hukum Islam lamun eta gitu nu syariat nu itu fleksibel. Batasanana eta kemanusiaan. Ayeuna manusiawi teh lamun 8 tahun awewe dikawin. Zaman ayeuna gitu. Rahimna teh kuatnya Mana ya berita teranyar di dilaporkan dipidanakeun menantu ku mertua. oh gara-gara kanjut badak Heeh. Teu kuat dipaksakeun begitu ya memang heuh sok aya nu teliti jadi saringan teh saringan kiih nu ieu teh anu infeksi teh bahaya eta teh kadang masalah kemaluan mah kan era konsul teh ABWT jadi pengen kamu busuk tabu keneh. heeh karena di urang teu bisa ngabedakeun edukasi jeung jorang gitu Education jeung heeh. ketika orang ngomong pagina
enggak sih orang ngomong gitu kan Menakutkan. kuluna ngomong pagi nate aya lapisan aya Sel selaput aya barang. naon gitu Ya. di orang mah tabu pisan sek mah Anggap tabu. Patut diperbincangkan. Justru itu orang perlu memperjuangkan apa sih nah aya latihan Udah memperjuangkan itu Edukasi. jihad. Edukasi pemajikan obatnya kayak naon ya siap memperjuangkan hak-hak awewe yang kali itu tak karek jihad heeh menjunjung tinggi nilai kemanusiaan. nya ketika lah mau neng can buluan teh can, benar serius Lain salah gue. heeh can layak eta teh dipake teh da lah masih layak kali kumaha we. Layak kali kumaha. retak Atau dana SMP SMA geus aropan BO-nya bre. nah pentingnya sek edukasi ketika ngomong Asia Indonesia dipakai ku Arab untuk Arab mah masih bisa Afrika pernah ya mah di Malaysia we. Di Malaysia kejadian nyata ya mah bray. Hidung. Tapi kan kamu nah jadi memang harus tete asup tete sakieu karena eta barang panjang badag jadi kieu tah Snopros. Sobek. di jero teh infeksi urang. Nya sobek pan. Jadi bukan ketika budaknya size teh asup atuh anu ge adil urang kayut lah itu tidak sebesar bangsa Afrika Arab lah ngomong lagi di Laletik. gitu di Sesuaikan. Adiana Gusti barang itu teh sarua gitu walaupun momok elastisnya geus ngaluarkeun 5 nya tetep bisa asup keneh gitu karasa keneh kebayang kanjut sakieu kanjut sakieu misalnya Hulu orang. hulu orok sakumaha kan bisa asup deui bisa ngeunah deui gitu tapi ketika barang Arab atau Afrika teu asup dan memang teu asup gitu size-na Bijak aya masalahnya mah ya. bener Bener aya banyak teu Dan menyalahkan. bijak kata edukasi itu. Edukasi. Jero gitu maksudnya. ya jero saya makan kieu perihal anu Tabunya. heeh bener coba lamun ieu dianggap jihad orang setuju orang ge hayang gitu Tabu yang edukasi. Tabu teh telaga budas. siap ten takane bunsin Kita naon woi tahu. Yeun juru serangan. rada ieu nya Mun bisa makan baheula mah sameme sapoena lah sapoe sacan ngaji disigiringkeun bahan teh. Kaji. Baca heula teh minimal urang henteu ngilu jadi pemateri oge nya hayang urang mah dibaca ye. Urang asa pernah apal ieu teh dibuka deui geuning tangke milu nambahan. Dan teh nage urang apal engke teh rek ngadiskusikeun naon gitu, rek macakeun naon. ieu si apinya Siapa yang mah eta mah ieu rek naon? Indigo Saya dok bener si api anu apa materi selain yang ngasep si api sumpah aing mah responsif betul, Heeh. responsif lah. Jadi kan tunggal poe yang ngobrolkeun katakanlah obrolan seriusnya. Ya serius na urang nya gitu. Tunggal poe talebar gitu. Naon we teu menu nyambung ge minimal boga tabungan pertanyaan atau tabungan unek-unek ieu asa ngaganjel gitu. Perlu dibicarakan misalkan gitu karitu lah. Keduanya alhamdulillah geus beres makro nu kadua. Mudah-mudahan meureun urang terhindar dari sifat-sifat terus teh perilaku orang-orang munafik anu pernah anu geus dijelaskeun gitu. Amin. Hareup nama sugana bisa ngelingan batur. Amin. Namun aya kesalahan mudah-mudahan segera dibenarkan kembali. Amin. Mudah-mudahan dicatat sebagai amal kebaikan. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.